Ketua Umum Yasarini Nani Hadi Cahyanto ngaresmikan Bisnis Center Lanud Sulaiman di Lelewak Margahayu Kabupaten Bandung poe Salasa isuk-isuk. Bisnis Center diperharap jadi wadah jeung media kreativitas pikeun para siswa anu aya dina binaan Yasarini. Ketua Umum Yayasan Ardia Garini Yasarini Nani Hadi Cahyanto ngalakonan kunjungan turta ngaresmikeun Bisnis Center anu aya di Postilu Lanud Sulaiman, Margahayu, Kabupaten Bandung. Lianti eta Nani Hadi Cahyanto nembrakeun apresiasi ka Ketua PIA Ardia Garini Gabungan 2 Kodiklat AU turta Ketua Yasarini Pengurus Cabang Lanud Sulaiman anu geus boga inisiatif ngadegkeun Bisnis Center. Bisnis Center jagana bakal jadi wadah jeung media kreativitas pikeun para siswa timang pirang hambalan sakola, boh SLB, boh sakola-sakola menengah kejuruan anu aya dina papayung Yasarini, saraku tempat pikeun dunya adikan jeung pamekaran hasil karya para siswa. Anu jadi udagan di adegeunana eta Bisnis Center teh salaku sarana praktek para siswa SMK Hiji Angkasa, oge salaku sarana pamasaran pikeun siswa SLB jeung sakola sejena. Kuratori dan dikurasi sehingga bisa ditampung di Dekranasda dan juga dipasarkan di tempat-tempat yang menjadi kerjasamakan dengan Dekranasda Margahayu. Setutas ngaresmikeun Bisnis Center, Nani Hadi Cahyanto ngadeg-deg ka sajumlah sakola binaan Yasarini Lanud Sulaiman. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.